Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Setelah dina video sebelumnya urang sadayana ngabahas tentang perkara-perkara anu berkaitan kana susuci adus jeung susuci wudu, maka enak urang mulai tumandang kana ngabahas bentuk susuci nu katilu nyaeta tayamum, dimana ieu tayamum teh termasuk kana toharoh anu statusna mubih, jadi susuci anu sekedar ngamenangkeun perkara anu tadina ulah. Sebelumnya pernah dibahas misalnya jalma anu teu gaduh wudu, jalma anu ngagaduhan hadas alit teu meunang migawe salat. Terlalu kemudian aya tayamum di mana nu tadina teu meunang migawe salat jadi meunang karena sudah tayamum walaupun belum wudu. Jadi statusna tayamum ieu sakadar ngamenangkeun perkara anu tadina ulah seperti salatnya. Taina kieu asbabut tayamum faslun, ari eta hiji pasal. Asbabut tayamumi ari pirang-pirang sababna tayamum. Sabab bolehna bertayamum eta salah satun aya 3. Faqdul ma'i kahiji henteu ayana cai. Wal maradu kaduana gering. Wal ihtiyaju katluna butuh ilaihi kana eta cai. Li'anci hayawanin muhtaramin, karena dahagana hayawan muhtaramin anu dimuliakeun ku agama. Tadi dia dibahas bahwa sabab boleh nami gawe tayamum aya 3. Nu kahiji memang caina teu aya, misalkan kemarau anu parah, entah misalnya urang dina posisina di perjalanan atau posisina keur di lembur, keur di rumah. Namun dina kaayaan teu aya cai sama sekali atau aya cai tapi hanya sekedar kebutuhan minum hungkul, tak aya kebutuhan wudu misalkan, maka ieu dibolehkeun tayamum. Itu. Jadi didinya gunanya bisa boleh tayamum ketika tak aya cai pengen susuci. Taya lamun dina kaayaan nuju di perjalanan, nya deskripsi masalahna bisa rupa-rupa, gambaran masalah bisa rupa-rupa. Misalnya lamun urang misalna perjalanan keur ngumbara, perjalanan ka tengah gurun. Lalu masuklah waktu sholat lohor misalkan, waktu sholat duhur. Tadi di gurun, kaayaan gurun anu gersang di mana-mana kering, tadi teu disyaratkeun urang kudu milari heula kana cai. Langsung bae migawe tayamum langsung sholat. Tapi lamun urang nuju di perjalanan di luar rumah maksudnya. Terus dina tempat anu kemungkinan aya cai. Nah misalkan di daerah-daerah anu rada sejuknya daripada gurun, maka eta diwajibkeun sebelum tayamum kudu neangan heula kana cai. Gitu. Jadi kudu neangan heula caina, dibuktikeunlah bahwa benar cai teh teu aya. Kira-kira caina tepatna di mana, misalkan tuh di belah lebakna, misalnya di dataran bawahna nya, susul kadinya. Namun ternyata mendak, ya berarti terjadi tayamumna tapi harus wudu. Gitu. Taya jadi dina masalah teu aya cai, memang untuk sebagian tempat bisa langsung tayamum, untuk sebagian tempat kudu milari heula caina, kudu dibuktikan heula bahwa cai teh memang teu aya. Nu kadua sababna tayamum teh marad. Nyata lamun urangna nuju teu damang, cai aya. Tapi urang teh misalkan nuju gaduh luka atau aya penyakit dina anggota tubuh anu eta penyakit atau eta luka teh teu meunang kacaian. Tapi tentu anu jadi pertimbangannya eta ya menurut dokter, menurut ahlina. Lamun cek ahlina nya cek dokter, ieu luka atau ieu penyakit ulah kacaian ya berarti eta nu jadi patokan. Lain pengalaman urang, pengalaman misalkan dulu penyakit kieu teh teu disayan ge teu naon, ayeuna ge teu naon sanes eta, tapi justru anu jadi perhitungan teh nyata pendapat ahlina nyata dokter di dieu. Misalkan ieu lamun gaduh luka, misalkan luka ieu lamun kacayan misalkan bakal lama karena sembuh, bakal lami sembuhna, atau bahkan nambah karena lukana, atau mungkin bahkan rusak anggota tubuhna, atau bahkan leungit manfaatna. Misalkan ieu kaki teh misalnya lukana parah, misalnya membusuk, ieu lamun dicayan bakal makin busuk, bahkan kadituna harus diamputasi misalnya. Eta haram dipaksakeun wudu pakai cai, haram. Ya harus tayamum. Jadi sabab kedua tayamum teh karena gering. Jadi walaupun aya cai, lamun urangna teu bisa narima kana cai misalkan karena aya gering, karena luka atau karena aya penyakit, di mana eta penyakit atau luka lamun kacayan teh tambah sakit atau
ngarusak karena anggota tubuh atau misal contoh memperlambat karena sembuhna, ya maka tayamum weh gitu. Namun panginten anu jadi pertimbangan kumaha lamun luka nate dina anggota tayamum. Lamun lukana dina anggota wudu misalkan lukana misalnya dina kaki, dina telapak kaki, dina dampal suku, ulah kacaian. Datang tuh simpel ganti tayamum, ya tayamum kan untuk aya ngusap sampean. Misalnya kakina diperban, ya udah tayamum saja, tayamum teh ngusap wajah aja ngusap dua tangan hungkul. Tapi ini jadi masalah kumaha lamun luka teh ternyata dina anggota tayamum oge. Ya misalnya dina tangan kan tayamum harus ngusap tangan, wudu ngumbah tangan. Ternyata insyaallah kayak dibahas dina kitab anu lebih luas pembahasanana. Ayeuna sekedar nguningakeun bahwa syarat kadua nu bisa jadi sebab bolehna tayamum teh ketika urang teu damal. Nu katilu wal ihtiyaju ila hiliyati hayawanin muhtaram. Atau misalkan kondisi kieu. Butuh karena cai karena aya hewan anu dimuliakeun ku agama anu keur dahaga. Jadi ieu cai teh aya. Tapi dipika butuh. Misalkan urang teu sakit, urang teu luka, urang bisa wae pakai wudunya, wudu pakai cai. Cai aya. Tapi i cai teh lamun teh mah dipake wudu misalkan namina oge fikihnya. Misalkan ieu cai lamun dipake wudu itu aya ucing teh haus. Urang teh misalna gaduh hewan peliharaan ucingna keur dahaga, urang keur di perjalanan di gurun misalkan bekal cai keur nginum urang aya, cai keur wudu urang aya, tapi cai keur nginumna ucing teh aya. Ieu ucing teh teu ngap-ngapan, lamun teu dibere nginum bakal maot. Tamangka eta urang boleh tayamum cai nu tadina keur wudu urang dibikeun ka ucing, diinumkeun ka ucing, urangna tayamum tetes hukumna boleh. Selama eta hewan anu ku urang diperjuangkeun hidupna ku cara ngasih nginum teh hewana anu dimuliakeun ku agama, makhluk anu dimuliakeun ku agama. Lah emang aya nu goer muhtaram anu teu dimuliakeun ku agama? Aya. Goerul muhtarami ari hayawan nu teu dimuliakeun ku syara, nu teu dimuliakeun ku agama eta sitatun aya genep. Tarikus sholati kahiji jalmi anu ninggalkeun salat. Wazanil muhsonu jeung jalma anu zinah muhson. Wal murtaddu jeung katilu jalma anu murtad. Wal kafirul harabiyu jeung kaopat kafir anu ngamusuh. Wal kalbul akuru jeung kalimana anjing galak. Wal khinziru anjing anu kagenepna celeng atau babi. Tah ieu genep hewan anu goer muhtaram. Berarti kesimpulanana lamun ternyata anu haus engap-engapan butuh minum teh salah satu tina antara nu genep ieu urang tidak diperbolehkan wudu gitu. Urang tidak diperbolehkan tayamum tapi wudu we make cai eta. Nyata misalnya opsina urang bade tapi tetep itu karunya yang disalamatkeun misalkan. Ya udah cai wuduna ditamper misalnya. Ngan di dalam arti kieu teu bisa cai anu tadi bekal urang pas-pasan dikasih minum ke salah saja nu genep ieu tapi urangna memilih tayamum eta engke teu sah tayamumna. Sababna nu genep ieu mah goer muhtaram. Misalna pertama jalma anu tinggal salat. Misalkan urang perjalanan berdua. Ngumbara berdua di tengah perjalanan di tengah gurun datang waktu salat ijama memang jamana utara salat. Gitu. Aya cai keur nginum urang, aya cai keur wudu tapi keur nginum babaturan urang utara salat teu aya. Haus lah dia misalnya dahaga, ieu lamun teu dikasih minum bakal gering atau misalkan bahkan bakal maot. Tah ieu urang opsina keur urang. Lamun ieu cai anu tadina urang disiapkeun untuk wudu dikasih nginum ka babaturan, mangka urang teu sah tayamumna. Sabab teu bisa. Teu meunang tayamum. Da aya cai keur wudu. Jadi harus dipakai wudu cai nu keur wudu teh. Da bisa pindah ke tayamum. Paling oge lamun hayang ngakali nya paling oge urang tayamum si caina diwadahan deui kakara dikasih urang wudu cai bekas wuduna diwadahan deui kakara dikasihkeun minum. Paling opsina kitu lamun tetep nya urang beri kemanusiaan lah. Begitupun satuluina jalma anu jinah muson seperti kitu disamikeun jeung jalma anu tara salat. Jalma jinah muson teh nyata jalma anu pernah ngarasaan jima anu halal, pernah berhubungan suami istri jeung istri anu sah
lalu kemudian zina, eta disebutna zina muhson. Nu katilu jalma anu murtad, jalma anu kufur setelah beriman. Nu kaopat jalma kafir tapi anu ngamusuhi, berarti mun kafir zimmi, kafir anu damai jeung urang, hirup bebarengan jeung urang, nya eta mah tidak masuk kana guerul muhtaram. Nu guerul muhtaram mah kafirna lamun anu ngamusuh, anu memerangi urang, memerangi muslimin. Terus nu kalima kalbul akur, anjing anu galak. Oh berarti lamun anjing misalnya anjing dipiara, misalkan miara anjing karena ngajaga rumah misal contoh, atau misalkan miara anjing karena kebutuhan berburu, misalnya urang hobi berburu, anjing eta mah tidak goer muhtaram, eta mah muhtaram, boleh dikasih minum dina masalah deskripsi nu tadi. Tapi lamun anjing liar, anjing galak, eta mah masukna goer muhtaram. Nuka terakhir babi, ieu mah mutak, entah itu piaraan atau lain, eta mah masukna tetap goer muhtaram. Jadi kitu maksudna di mana butuh kana cai teh goerul muhtaram. Kenapa kelompok ieu jalma anu tinggal salat, jalma anu jinah muson, jalma anu murtad, jalma kafir harobi, tuluy anjing galak, lalu kemudian celeng atau babi, mangka eta cai anu tadi disiapkeun kangge wudu teu meunang dikasih minum, terlalu urangna milih tayamum teu bisa. Harus dipakai wudu ku urang. Adapun nya sisana mau dikasih minum eta masalah beda deui. Tapi ieu pun anu masalah nu genep ieu, lamun kangge misalna jalma anu bisa tobat harita keneh, lalu ku urang disuruh tobat, kalau bisa kemungkinan bisa tobat, tapi dia menolak tobat, kakara ieu masuk kana goerul muhtaramnya. Seperti jalma anu murtad misalnya, misalkan urang berjalan jeung di perjalanan jeung duaan perjalanan jeung duaan, di mana si jalma itu misalnya murtad, seorang yang murtad. Di tengah perjalanan cai perbakalan urang teh cuma cukup pikeun nginum urang jeung keur wudu. Sementara babatuan urang musim murtad ieu manehanana misalnya haus dahaga. Talalu dipentah sok atuh anjeun teh tobat gitu. Tong murtad deui anjeun tobat. Ya kan mudah. Tobat kan mudah, kangge nu murtadnya kareng ngucap syahadat kan teu sulit gitu. Ta ieu mah lamun ternyata dia menolak, ta ieu mah lam yajuz lahu syurbul ma'i wa inih tajahu. Teu meunang urang memilih eta cai wudu dibikeun daripada dipakai wudu ku urang, eta mah teu meunang. Maksudna ke teu sah tayamumna. Gitu. Naon bedana urang tayamum ketika cai loba urangna sehat, yang tayamum we nya teu sah gitu mah. Gitu. Naon bedana seperti kitu. Tapi lamun teh mah ieu jalma anu bisa tobat ayeuna keneh, misalkan jalma anu jalma anu jinah muhson, itu kan teu bisa tobat harita keneh, tobatnya misalkan setahun tah. Diperhatikeunlah setahun, atau misalkan harus dirajam heula kan teu bisa langsung dilaksanakeun harita nya eksekusinya misalkan itu. Tapi mah kan ya tobatan nggak bisa harita keneh, bisa wae misalnya kemungkinan di jalma lamun dikasih minum bakal tobat ya. Eta mah kakara boleh. Itu eta pembahasan tentang sabab tayamumna heula. Di mana perkara-perkara anu ngameunangkeun kana migawe tayamum teh hanya ada 3 aya 3. Di mana aya salah sahijina urang boleh susucina ku tayamum, di mana henteu aya sama sekali urang teu bisa tayamum. Oke, urang mulai ngabahas praktek atau tata cara jeung syarat-syarat kana tayamumna. Wallahu a'lam.